Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Kersana pribumi kang ajengan di kalih pelawar ki Jembarna aku sing kuring di Pewarna teka kantun urang maemut ka sepuhan sesepuh ieu pasantren kersana kang ajengan ujuk parantos ngantunkeun urang sadaya mudah-mudahan dikersakeun ku Allah pupusna husnul khotimah oge ditempatkeun dina maqama mahmuda. Kangge salajengna para wargi sadaya sim kuring ngiring binga ku ayana ieu ikatan anu sementawis waktos ieu teh name urang ngariung taku kituna alintang saena ieu ikatan ku urang dikembarkeun tiap wilayah. Abdi ge salarasna mah nambah terang ya teh Kang Haji edemi teh. Margi abdi oge grup-grup mubalek teh khususnya Jawa Barat. Abdi nyepeng sa Jawa Barat di forum komunikasi mubalek Jawa Barat. Anu dinamian Fosmubin. Anu parantos dideklarasikan di Purwakarta di Pondok Pesantren Al Muhajirin kersana Kiai Haji Abun Bunyamin. Sarajengna ngaturkeun nuhun ya ka wargi-wargi saikhwan saagama sasahadat sailmu utamina ka pangarsa kasepuhan Kang Haji di Bali Bojong. Mudah-mudahan ieu rencana urang hiji aya dina widikna Allah, nu kadua aya dina ridhona Allah. Keur urang tong ngalepaskeun widi jeung ridho sabab teu satiap nu diwidian diridoan da bangsa teh diizinan tapi teu meunang ridhona Allah sabab ditungtung aya sanksi. Namun urang cicing dina widi jeung ridho di ujung ada jaminan itu diantawisna. Angge salajengna mungkin ieu sadayana oge aya nu apal ka kuring aya nu henteu ngan kuring mah estu teu apa ka ketu oge ieu apal kamari beungeutna mah kaimah gitu, ada yang pengabutuh tawado ya super tawado, tukang perang stiker, yang stiker di dia bandar stiker ya diantara sana, muntah diical insyaallah. Mudah-mudahan Pak Ketu soksanaos salira anom keneh cek urangnya Kang Haji, sehingga jantenkeun hiji wawasan anu ningkatkeun kana kadewasaan ilmu sinaran hirup sosial jeung sesama. Amin. Mangga sok sanaosim kuring leuwih kolot tinimbang salira kersana Kiai. Insyaallah kalayan yakin husnudon sim kuring dina maneh bakal sami'na wa ata'na. Kangge salajengna ieu ku sabab boro-boro batur abdi kamari rada demo kaya ibnu teh dina masalah huruf N. Yang kategori muda itu dari umur berapa gitu kan tadi antara nanya dan sebab ngaran hiji ikatan tetap walaupun itu singkatan bila mana ditanyakan kepanjangan harus sudah menjadi kalimat yang mufid, jangan sampai menimbulkan lagi pertanyaan sebab itu bertolak dengan rasio oge sebenarnya mah ikatan dai muda sedangkan kuring mah geus kada luar saja Kang. Tah bisi teh di aku pala badinya. Tapi alhamdulillah sok sanoa cangkangna kitu meureun di mana teu bisa dirobah ibarat mingguan pe Jumaah gitu. Identikna mah poe Minggu, mingguan mah da Jumaahan ge lain Salasa. Nah, tapi ya ku aya na idmikeun lah hitung-hitung beungkeutan gitunya. Da partai Islam oge keukeuh dina kompetisi nama tadi pakai ya keislaman teh dah hayang jadi oposisi bikin partai kafir eueuh oposisi aya nama tapi oke nu tadina urang jadi oposisi teh geus dibere kursi mah jeung masker jadi bungkem. Terkadang ilmu kalebah dieu teu satiap nu dibere ilmu ku Allah jeung kamangfaatanana kumaha carana ngamangfaatkeun ilmu iwati dibuahkeun eta ilmu ku amal naon sababna al ilmu bil amalin kasajar bila samar urang geus hafal masalah eta di tempat-tempat jalma-jalma nu dijieun senior ku urang di luhur lain teu balik tina urusan ukuran umur tapi kurang balik keur urangna nuturkeun mah tak lieur
gitu. Ayo we organisasi kaharepkeun kuring NU ka kiai NU geus nyangka lain NU kapan eta teh amalanna teh eueuh ukur apal wungkul. Jadi kita jangan terlalu depan dari masalah ormas. Urang teh lain NU, lain Muhammadiyah, lain Persis, lain Tarekat, urang mah tetap manusia insan. Naon ari NU dua hurufna N jeung U eta diantawisna. Tapi ideologi dalam artian kita konsekuensi ideologi tetap kita di NU. Tapi perjuangan boleh kita menempel terhadap FPI walaupun kita tidak punya sampel FPI. Allahu Akbar. Nah, gitu. Luas. Kita diantawisna palawargi. Angka sim kuring dan waktu ieu katingali di dieu kersana Kang Ustad nyantumkeun sim kuring dinya sebagai penasehat. Alhamdulillah. Ai penasehat teh ku kuring sok diartian pena sehat. Ai pena teh alat tulis, ai sehat teh bener cager. Alat tulis urang nyokot nyaeta patlot. Seueur lepat barejeng geus kolot. Urang mah nya, da ku ayana kitu oge, dina seueur lepat pasti saeutik mah aya bener. Matak hirup jelema tong asa bener, sabab bener kudu mutlak. Tadina hal ieu sim kuring dijadikeun wae sekalipun anggota panghandapna ku ayana pangangkeun ditampi pisan. Jazakallahu khairan katsira. Mudah-mudahan dina kuring cicing dina kakurang mampuhan itu menjadi salah satu motivasi keur kuring neangan ilmu nu can aya. Salajeng lebat ja ikatan urang sami-sami saling dukung dina profesi ieu ku kapasitas keilmuan masing-masing. Jeung cicing dina grup mah hiji mun beuki heureuy sing beuki diheureuyan. Leres. Lamun hirup boga sifat delit meni keneh kaluar. Bisi setruk. Itu diantarana. Takbir. Sekalipun aya ayeuna pecenghul, aya stiker porno, motong ting riweuh ai beuki mah. Ento ku kuring mah sok ditambah ke favorit. Asli kan itu dah TNT unggul nu ditambah. Da Kang ren-ren deui. Dan sababna saya yakin penuh optimis dan husnudon. Da piraku atuh di luar urang kitu da kaluar matara ieu. Keun ieu mah di kandang da urang teh manusiawi. Sok bedahkeun we jeung sesama urang. Da moal timbulkeun LGBT ieu paling nu teu betahkeun mah lamun di corona aya mama da kakara gitu. Setiap grup gue seperti gitu. Karakter minimal kita mayoritas sama lah. Itu lamun aya nu dilitan atau aya nu resepna serius wae moal betah dina grup mah singgal kumana ge eta diantawisna. Jadi kudu siap urang legowo sanajan eta ka urang sifatna teh heureuy jahasa handapun tong ingetkeun kana umur, ingetkeunna kana grup urang mah ya di grup mah resikona seperti kitu. Anu kalajenganana setiap grup dimanapun tidak punya anggaran biaya. Anu bieu nyebutkeun 5 juta pakat tuh nyawa di mana eta duitna. Asa ulah tina proposal we pokona mah. Aya diantawisna. Tagar urang timbulkan kepribadian anu sifatna peduli. Sabab kieu para wargi kuring nyekel bendahara sa Jawa Barat para mubalek. Ketika kita mengadakan riungan lalu mengambil kesepakatan dan dikomitmenkan bahwa ke setiap anggota untuk kas grup hanya dipinta 50.000 satu bulan. Ternyata jangankan mayoritas itu, sekalipun yang termasuk pengurus pun ada yang 0 sampai sekarang itu sudah hampir 5 tahun Kang Haji. Pangheulana bendahara mah antara dicantumkeun sabab kuring anu nyekelna. Gitu. Kan di mana aya kakurang ngar kuring leuwihna eueuh. Itu diantawisna mah Kang. Ternyata palawargi sadaya didinya estu. Ngan ukur banyak out. Ayo ke batur ceramah OTW penting ieu ka anu, OTW penting ieu ka anu. Berarti sia meunang duit 5 juta mah lamun sia alus gitu oke. Itu ai murah mah meureun seperti tahlil we kitu na satu-satu. Tapi ternyata kuring mah di setiap grup pun bila mana mengecek kepedulian anggota dengan finansial yang kecil dan penuh pertimbangan bahwa nominal seperti itu KBOG bakal mampu. Nah, ketika itu diindahkan, siap
carana transfer ayeuna gampang iya, berarti menanggapinya serius, itu benar. Terkadang utara komen pangheulana mayar, itu kepedulian batin halus. Tapi nurmun komen seolah-olah ngadominasi di eta grup, buktina eueuh, kita jangan sampai seperti itu. Saya mayar tuh mayar ngaji, saya mayar. Nol nepikeun ka ayeuna nol. Nepi ka ayeuna. Itu bukan berarti simkuring ngadugikeun keawanan, cuman ini sebagai sepion lah. Contoh yang itu tidak baik. ya enteng cerminan. Kalau contoh bisa diidentikan satu hal yang mesti kita turutkan, itu contoh. Lihatlah contoh seperti di atas, nah seperti gitu. Ini sebagai kontrol enteng. Jadi nempok harap tetap nempok tukang butuh enteng orang, baik itu sepion ataupun kaca tengah. Taker eta ku masyarakna sangkan orang bisa berdiri tegak dengan cara sifat yang mandiri. Penggalian dana mesti kita pikirkan, jangan sampai ke tiap ngariung orang ngabebankan ke pribumi, ngabebankan ke diri pribadi gitunya. Dasantena ayeuna ya Kang Irfan di dia kikian teh ledang duit nya duka teuing tah kita aya boleh daya itu segala rupa nu kieu teh teu melak sih kana mah ya eta di antaranya tah kumaha carana minimal keur urang rutin 1 bulan 1 kali 50.000 mah insyaallah marampuh abi yakin lah sadayana milik ti Allah beda jangan mah sanajan urang ayeuna teu tandur di sawah sok loba beas loba pare loba dahareun barang kebon barang sawah di mana melakna di mana na sajadah boga hiji kecap ya rojaku sakitu wunggul geus sabab kesatiap kahajengan oge nu menta doa teh jang mirip jeung rezeki eueuh nu menta doa yang khusus salat beuteung we jeung beuteung hayu lamun ayeuna reaksi beuteung ku urang dijadikeun fokus yakin ka dituna kana batal sabab ku beuteung lapar mah mun boga duit meuli teu boga duit nganjuk teu nganjuk mang ngabangsat. Bisa jadi telepon hati imanan, lamun pikir ilmuwan, nu babaung ka kiai yang di pepatahan Fatihah nu bener. Tak pala balik. Maka jangan kita sampai menunggu mereka bertanya, bikin we kaos ngawur gitu. Kan utamana ti simkuring amanat bisi simkuring paeh teu heula kitu nya bade Kang Haji heula mangga sebut ti simkuring Kang Haji abdi saeutik babadasna. Kitu lah aneh. Kamanapun dimanapun wargi-wargi sadaya para asatid nu aya di dieu nitip di simkuring perkara salat dalam acara apapun harus dibahas itu. Namun sababna amal yang bernilai hanya satu salat, karena tanpa salat amal manapun tidak akan punya nilai minimal ke diri pribadi. Orang teh dai teh tukang ngajak ulah we ngajak sing daek diajak ku batur ge ngan ai ngajak teh lain ti tukang ti hareup berarti kudu urang pangheulana dina amal jeung apal tah ieu diantawisna jeung muga-muga saatosna urang teu araya ti alam dunya sing estafet ilmu urang katurunan urang sing dugikeun ka ditepungkeun deui turunan urang ku Gusti Allah aya dina jalur urang nu sapertos ieu dina hal nu positifna datang tu nu negatif ge loba ngan ku pandemi mah yang negatif dibebaskan yang positif diamankan itu ku ayana Covid bebas deuleu we Abu Jana sakitu cuitan nakararitun negatif cek urang mah kenapa masih bebas berkeliaran sementara Habib Bahar kakara 2 poe dikerumuni ku jalma nu silaturahmi ditewak diampikeun deui. Nah itu makanya keur urang sadaya ieu teh sabenerna mah Indonesia teh keur gering pisannya Kang. Akang mah mending yang harapan jalma stres daripada pemerintah stres. Iya bener ditakol ngalawan ngegelutan pernah akang digelutan ku pasien pirah ku eleh ku pasien tapi itu atuh akangna sing daman sing sehat dohir batin sing dawepen kegiatan ku Allah dohir batin utamina bimbing abdi-abdi sadaya tina perkawis anu bersangkutan sareng kapasitas keilmuan akang tangtos abdi oge nu araranom tabaruk ke sepuh-sepuh sok sanos terus aya panginten ditawasulan nu aya palebah dinya ku urang sadaya diteladani rupina nu kaemut na waktos ieu sakitu atur nuhun ka paketu oge ka Kang Irfan jadi mudah-mudahan ditami-tami barokahna ku Gusti Allah simkuring padumukan 2 alam ai numutkeun KTP mah cek capil
Kecamatan Cipaku, Desa Gerebah, munti dia asup nanti kawali, harapan mulai alun-alun pada itu terus lurus jalan halus. Tangan ayeuna kuring nyangsang di Desa Barekbek, Kecamatan Barekbek, dina memeh Al Arif mun apal natanjakan. Aya di dinya ajeblak teh rajana tanu kuring. Anak puntang ka kan? Itu paling anak puntang ka marinyo cacing itu sok ngalawan. Kata idinya ngajeblak ngetemok teh rajana ngan aksara maka India aksara idinya. Gampang dengaran teh rajana meunang istihara urang begitu. Sebab ngingu barudak lalaki wungkul tayangan ridho Allah jauhan narkoba. Eta hartina ye da pintar kuring itu diantara senaga ngajinya bilih teh mah moal nyebut kapoekan kahujanan rek caang rek poek aya niat keur nyimpang tinggal di dinya lamun di luar mobil aya dua berarti kuring aya itu lamun eueuh model palebadinya teh keur diinjem teh ka mana ngebel heula gitu ka kuring beulah urang sasarengan silaturahmi samemeh kuring tiasa anjog ka bumina masing-masing ku syariat kumaha bae kitu nya. Nah lalu engke urang saling kembangkeun ya profesina kan dai kabeh oge teh mubalek ngan leuwih alus mah mubalek mubalek mah penyampai hade goreng disampaikan ai dai mah kudu ngajak kana kahadean bae tah ieu beratna teh para dulur. Mubalek mah kana naonna dicapaikeun we setara jeung Menteri Perhubungan. Mubalek mah ojek online mubalek gitu. Tukang pos entenya, tukang nganterkeun ka gorengan ti AKP eta mubalek sarawe. Nah, dan secara lugawinya mudah-mudahan manfaat ilmu bari tiasa diberkahkeun ku Allah ku amal urang sehingga ditambih-tambih ku kamanfaat doa ti publik nu dipayunan ku urang. Engke kiat-kiat keur masalah dakwah mah urang guar deui sok ti para sepuh ti pawargi ti para nonoman kaluarkeun modal masing-masing tong aya hiji ilmu dikoretkeun bisi malunun ka dituna. Nah doa silih bere sok kumaha carana da kabeh nu Allah kan ulah nempo kesuksesan jalma tuh kuring mah cenah hayang san ka sang haji modalna heula kumaha hayang bisa kieu itu ulah nampo caangna bae gitu datang tuh tadi dage teh handap heula eta dan tawisna salajengna kudu hati-hati urang dina masalah servis terhadap publik. Ayeuna salira-salira sok diulam tong asa payu jeruk tong asa geus populer sehingga kita berbuat semana-mana anu akhirna mata kecewa ka publik. Terus urusanna jadwal contohna diulam ayeuna Ustad Mumu Panjalu tuluy ka Sumedang ka anu tong sarakah ku jadwal apa je ya ieu pengalaman kolot ya alus ceuk jempol mah duh ya Mumu sapeuting 3 panggung sekuring mah butut teh sarakah eta sebenarnya nya hiji waktu urang karurusuh nu kadua yakin bakal timbul kekecewaan di publik. Apabila publik sudah kecewa bakal malik kana lengkah urang geus ngundang demo bare togenan telat ka dieuna komo teu datang. Awas kade beubeujeuh ieu para sepuh oge para asatid para dai nu kaduana entong gampang ngabedokeun beubeujeuh komo nempo duit gede di demo engkena sok loba ieu pengalaman tiap daerah nu kecewa ku mubalek ditepikeun teh supados janten enteung kana ngebedokeun ka anu kecuali ada halangan atau didinya ada alasan yang rasional dan alami green terus aya payah mah tong dikocapkeun nya. Nah sing ayeuna ceurik nepi ka ceurik cek mata oli urang hayang mondang Jenudin MZ moal data itu diantarana matak ieu kamelang ti kolot ieu ti kolot kamelang ka para dai-dai masih kene panjang wawasan sanalengka salira-salira sing leuwih ti kuring nu geus leuwih ti kolot nya lobah dieu sok sing leuwih ti kuring tong fanatik teuing kana seni dina kieu naon sababna di antara satu kesuksesan bagi seorang dai itu bisa mengemudi publik atau auden satu itu. Yang kedua musibah paling besar untuk seorang dai apabila sudah ditinggalkan oleh auden ada ieu
tinggal lewas. Oh berarti barang kurang harus. Itu diantaranya apa yang jadi ujung tombak atau barometer supaya jalma bisa kaharap kabeh. Sok dibejakeun modal kurang sing bisa urang mengayomi selera publik ayeuna mayoritas tersebut ngajilempeng ada yang ke tersebut ngajilempeng dina harti tersebut serius wae tersebut kudu aya mundina tipitan iklan gitu jadi tersebut ini katol ayeuna mah hayangna ka puncak jalan gitu jenting olap manehanana da kahayangna kitu ayeuna mah sok eta kenapa saya bilang bahwa selera itu sangat dominan sebab selera punya kekuatan contoh Ustad ayeuna karesepna belum peda diulem ke hiji acara aya acar urame gule sate nya sop segala rupa aya goreng pedas sasiki ye dina pisin pasti ieu milihna goreng pedas bukan berarti yang lain tidak bagus tapi selera kuat kadinya kuatna tah sok nu alus sorak sing alus qiraat sholawat nyanyi sing beguk montong nurutan batur kalau badia sing aya inovasi sendiri kalau badinya nu kadua nah lamun urang lemah tina bidang tarik suara ya modal ya asupna kana tareh sing jadi tukang sejarah nan sabab lamun ku tarik suara calengkeung ustad qiraat nu alus ulah nu silung nah, nu alus pasti konsentrasi bakal fokus nah sifatna haleuang we konsentrasi fokus kalau lemah kita di bidang itu make sistem tareh ngadongeng sejarah hikayat dirinya teh kan nu kitu mah nyeri lamun ayeuna ngetengah Bandungan teh bakal tinggalin anca jadi kekait kana itu teori kuring teu nempo tata cara dakwah pidato teu nempo itu inspirasi yang datang mendadak seperti gitu sebab kuring tidak ada yang memfasilitasi para dulur teu aya memfasilitasi baheula mah nu kieu estu tipe pores sorangan kan jadi modal itu selera publik itu tanyakan heula di dia karesepna kumaha Kang jeung ulah dugikeun ka urang bertolak jeung kiai satempat pepeujeuh omat palebadinya komunikuan bertolak belakang tidak boleh semulia apapun kita hanya waktu itu tetap posisi kita dalam barisan dalam jajaran sebagai makmum. Siapa yang jadi imam? Kiai satempat eta nu capaian didinya tong diburak-balik kancana pupujo omat itu cara nitipkeun diri secara etika kalau secara dohiriah nitipkeun diri bisa dilahun dipunggut digandong ainggaran secara batiniah jeung kejiwaan nitipkeun diri itu adaptasi bagaimana caranya urang adaptasi Kang Kiai kumaha karesepna dieu abdi ngiringan kumaha langkah Kang Kiai di dieu oh jangan dia mah bebas emang dia mah resepuna kana huru gitu peluang lalu kita jangan terlalu terpaku terhadap konsep terkadang konsep tidak bisa dipakai tadi anta tinggalikeun ayeuna sambutan panitia sambutan kuwu sama aya bupati lamun dinu hiji sambutan jalma aya heureuy tuluy publik oyak itu satu peluang buat kita satu peluang sabab lamun urang ngabodor hek teu seuri hayang leweh pasti hayang turun ingat amplop seunleung so gerasing bisa carana yang selanjutnya kita jangan punya sistem meniru full ada ya sistem meniru full untuk sebatas sekian persen mah itu sudah menjadi rumus khas itu mah ayeuna ngumu boga kelebihan anu ayeuna ku ustad ditiru tina anuna keun bae teu naon kan ulah 100% sabege ya bahayanya meniru satu konsep terbatas yang kedua ya apabila itu publik sudah tahu siapa aslinya maka lancana kita akan jatuh dengan satu kesan iya menurutan anu nges kita ngedrop terus enak kepedean akan hilang apabila tidak persis dengan aslinya itu geus didugikeun ka barudak kabeh
anak-anak pun Kang Haji abdi sok make bahasa asal manfaat ame aing mikir deui. Ulah aya istilah sempit pikir montong eta manu aing ulah boja keun wae diparake mata kitu ge teu butut sing teu alus oge teu butut-butut deui ame urang mikir deui nu sajen gitu. Sebab terkadang ketinggali para dai para membalik yang alergi akan konsep karena punya modal meniru dan numpang tenar. Tadi antara anak ulah urang mah kudu boga khas mandiri masing-masing. Tong we pong nurutan anu kecuali urang make hijib dedenya ngamat lah aing ek make jurus Jackie Chan bisa wae pokoknya mutet aya nah tuluy ayeuna selera publik yang muncul adalah resep jeung rame. Nah dengekeun awas resep jeung rame ngarti mah nomor sabaraha likur payu pasti payu yakin mata kurang sing bisa adaptasi jeung publik dina selerana. Hiji ya modal utama jero lamun ngomong sing kakodok ku polo jalma bodoh. Nu kadua nyarita sing kahontal ku otak jalma awam. Nu katilu mun mere pangarti sing kaharti ku pikir jalma elit. Sabab di harapan urang aya eta. Nu bodoh aya, nu pertengahan aya, nu elit aya. Ngan cara orang mentransfer ilmu supaya mayoritas ngerti nu jadi sasaran jalma bodoh. Lamun nu bodoh geus ngartieun yakin kaluhurna ge ngartieun. Itu optimis nu keur urang. Ulah kena orang punya bahasa-bahasa ilmiah lalu terlalu tinggi ngan ukur beberapa orang yang mengerti tentang bahasa itu. Sok ayeuna kamari we ngaji jeung Habib. Bahasa Indonesia terus. Heureui eueuh itu. Eta teh urang teh bakal jadi ketempuhan lamun urang mau balik sanggeus manehna. Bagawe hiji kudu ngahudangkeun HS. Oh. Nu kadua kudu ngoyagkeun otak. Eta di antarana lalempeng kapan heureui eta alus ngan kuring mah teu bisa saperti kitu. Sok nyeun sing rajin adoman, cara ngahirupkeun teh kemas ku sholawat nu apaleun batur. Laguna jeung kalimatna. Montong sholawat geunah jeung urang geus mangga sareng oh udah salah sia sudah itu diantarana kan bisa sorangan ame napaat nu apaleun batur nu bisaeun batur hiji laguna dua kalimatna tilu tempona oh kieu mah titah ngaji sorangan sholawatna al-kirom panjang-panjang teuing manggeus di imah atuh ngaduk-duk sorangan sing apal situasi dan kondisi kurang dibacanya sambutan nukumaha pidato nukumaha ceramah nukumaha sing apal urang judul ulah dugikeun ka aya bahasa-bahasa kitu. Jadi sing pinter urang ngemas bahasa sing pinter ngehirupkeun publik eta diantarana sebab terkadang suasana penataan tempat itu bikin ngedrop ke urang paroek sound system goreng patut bagus itu teh sebenarnya mata kuring teu nyalahkeun ka Ustad Hariri da karasa ku kuring oge ka ngalungkeun mik teh geus tilu tah geus spontan kana kieu nya berkbek long sangap ku kuwu ganti deui tah komo aing ngaran mik nu kieu na tah geus rapot teh babak solasipan kieu teh getruk lah ka kieu we tah komo esepulna butut mah mik wireless keur ngeunah ngomong lep sinyal eueuh lep baterai lemah enggak sayang gitu spontan eta mata bere pandangan kanu ngulem sound system ulah nu kieu Kang kudu nu kieu saya can masuk dianggo laib can karuhan ku aing kapake naon sababna ngecek sound bukan di musik tapi di vokal tunggal jeung nu ngecek teh montong deukeut mixer engke nu ngomong di mana tak di dinya ngecek sound. Lamun ngomong di tengah panggung berarti ngajanana di dinya. Lamun out ka ditu ngareuna can tangtu input ka urang areuna. Terkadang sound ngunggul pasti ka dieu bas wungkul diharap eueuh kontrol yakin moal ngeunah. Lain rujit itu penataan hanya baru sekali itu kok isuk moal ieu ngareuna geunah tumanina ngareunah karasa kusararea. Apabila acara itu berkesan dengan penataan yang bagus, semua ikut dakwah karena akan timbul nanti kesan oh di anu mangareunah pisan. Itu kan dakwah. Dibikeun eta ka adetan pepeje. Penataan lampu dibikeun.
kadang masang lampu di tukang urang ngaji diharap pira aku aing ek malaikat tukang ya punduk kadeuleuy beungeut hanteu keur main teh hideung itunya punten iya mah tadi antarana sing apal penataan lampu lamun ieu panggung tuluy dieu tah palebah tihang dinya diharap di luhur tadi itu caang kadieu caang awas urang ulah bodoh ulah badinya sabab penataan hiji sound system nu kadua lampu eta jimat kuring kitu upami didangukeun oh ngaranna kurang anu oke dikonfirmasikeun sabab suarsa kan beda tempona Ustaz bapana resepna kana ngebas kudu tambahan basna mumuma ayeuna seumna ketribal tambahan tribalna yang profesional di bidang teknis sound system pun hiji efek bakal apa keur kori mah relay model kieu udah ayeuna keur mubalek mah pakeana reverb atau room kapan apaleun eta bari teh masuk mawa eho mawa mic mawa aya di deuleu operatorna dikopeh jawa kolot Kang duh sanada teu aya kikieuna geus ngedrop eta mendadak terapkeun atuh pan teu begugeun ya atuh uing dedenya amang cinta ceramah ya modal ya modalnya para wargi sanes mempatahan ya modal supaya orang satu irama lah jeung kangenahan pada ku urang kaasaan sebab urang sorangan kudu mikir kudu ngaguluti publik sedangkan sarana teu memadai yakin karasa go sararela ngedrop kana otak error kurang-kurang nama tadi antawisna para dulurnya rupina lah nggak sakit itu mudah ketu ulanan kami saya nangenan mah kurang sami-sami ngobrol deh mudah-mudahan naon rupin dikapayeun nombe sebagai modal kanggo langkah kurang di bidang perdakwahan mudah-mudahan aya manfaatna barokah tiasa diamalkeun ku urang karena saupamina aya hal-hal anu kirang sae mangga eta malah difilter wae ku sadayana rupina sakitu nu kami atur oke insyaallah dina waktosna pinten ke urang haladir sing sarehat sadaya aya milik rezeki sadayana oke mudah-mudahan sifat-sifat naon rupa undangan anu bersangkutan sareng orang-orang tertentu mudah-mudahan diwidian ku Allah tiasa hadir sareng urang sadaya rupin sakitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.